zidna ilman nafi'an warzuqna fahman wasi'an birahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafani wa yakum bi ulumihi wa amal mutaghayyiru katsiran. Wa amal mutaghayyiru jeung anapun ari cai anu barobah katsiran kalawan robah anu loba yakinan turi yakin bisyai'in ku perkara mukhalitin anu nyampuran bi alam yumkin kalawan teu bisa tidak mungkin. Naon fasluhu misahkeunana syai' aulam yatamayyaz atawa teu beda ieu syai' tina cai fi ra'yil aini dina paningal panon tahirin anu suci panyampuranana mustagnan anu teu butuh naon ieu syai' bi an sahula kalawan gampang naon saunuhu ngariksana eta maun anhu tina syai' walaisa turaban walaisa jeung lain ieu syai' eta turaban taneuh wa milhamain jeung cai asin turiha tasniah anu dialungkeun ieu turab jeung milhun turab mah taneuh milhun mah uyah fihi dina ma taghayyuran kalawan berubah yamna'u anu nyegah taghayyur itlaqos milma'i kana mutlaqna ngaran cai alaihi kana eta ma fahuwa maka eta ari mutaghayyir eta ghair mutahhir henteu bisa nyucikeun walau kana jeung sanajan bukti naon alma'u caina eta kulatain dua kula malam dina salagi malam yakun dina salagi tebukti naon khalid anu nyampuran eta ma an mustamalan cai anu urut make mustamal walau kana jeung lamun bukti geus nya. Jadi masih ngajelaskeun tentang cai loba cai saeutik. Dalam arti cai anu bisa dipake jeung anu teu bisa dipake. Cai saeutik bisa dipake lamun can kajatuhan najis. Cai loba oge sami nya. Nah di dieu aya cai anu barubah disebut al-mutaghayyir katsiran. Dina kasus kumaha lamun aya cai anu robah teh loba. Kan cek kamari mah aya cai robah konengan saukur koneng gitunya atau bau ngan saukur bau saeutik. Ieu mah cai teh robah bener-bener merubah ya, secara yakin. Rubahna kunaon bisyai'in mukhalitin ku perkara anu nyampuran. Jadi dicampur cai eta teh asalna mah cai bening herang dicampur ku perkara tersebut anu mana ketika dicampurkeunana eta lam yumkin pasluhu teu mungkin bisa dipisahkeun. Lamun geus kacampur pasti berubah caina, dipisahkeun oge teu bisa ya. Atawa teu bisa dibedakeun ku pandangan mata eta cai eta benda ya. Kan cai mah cai terus benda eta benda anu nyampuranana teu bisa dipisahkeun geus ngahiji ya. Tur cai eta teh kacampuran lain kacampuran ku taneuh atawa kacampuran ku uyah. Anu dialungkeun anu disimpen eta taneuh jeung uyah teh kana eta cai ya. Kemudian ketika cai eta dicampur teh matak ngarobah kana mutlakna ngaran cai
Ya. Ari cai mutlak naon? Cai mutlak mah cai anu disimpen di mana wae tetep ngaran si tempat eta. Ya, ngaranna cai mutlak. Contoh, lamun cai dina sumur ngaranna cai sumur. Lamun cai dina toren ngaranna cai toren. Lamun cai dina kolam berarti cai kolam. Lamun cai dina galon berarti ngaranna cai galon. Cai dina teko ngaranna cai teko. Padahal mah caina eta keneh. Caina cai bening kan? Ketika masih di sumur ngaranna cai sumur. Pindahkeun ka galon jadi cai galon. Pindahkeun ka teko jadi cai teko. Tah cai eta anu bisa dipake pikeun wudu. Jadi cai yang ketika pindah tempat ngaranna berubah. Karena ngaran tempat eta teh cai naon? Cai gentong. Padahal mah cai sarua cai bening. Ditanya deui eta cai naon? Cai sumur. Ya. Bentukna sarua teh cai gentong jeung cai sumur. Sarua eta teh keneh. Jadi eta disebut ngaranna cai mutlak. Cai mutlak eta tah anu bisa dipake pikeun ngalaksanakeun wudu. Sebab cai mutlak mah can boga ngaran. Ngaranna teh sesuai dengan tempatnya. Itu disebut cai mutlak. Eta cai mutlak anu bisa dipakai wudu. Tak kembali deui kana permasalahan di mana aya cai berubah nanti loba ku perkara anu nyampuran anu teu bisa dipisahkeun atau dibedakeun nya. Anu campuranana lain taneuh lain uyah. Contohna naon? Kopi nya. Aya cai bening nya, tong loba-loba saember. Kurang diasupkeun kopi sarenteng. Nah kan. Ari kopi naon? Kopi mah perkara yang menyampuri. Aya cai bening saember dicampuran ku kopi kan. Anu mana eta kopi geus teu bisa dipisahkeun deui lamun geus asup kana ember, kana cai anu aya dina ember teu bisa dipisahkeun. Sugan urang misahkeun antara hideung kopi jeung cai teu bisa, pasti geus bakal jadi kopi eta mah. Ya, teu bisa dipisahkeun. Tak ketika eta kopi diasupkeun kana ember, cai anu aya dina ember, maka bakal merubah namanya. Yang asalnya tadi cai mutlak mah cai yang belum punya nama apa-apa ketika dipindahkeun ka hiji tempat sesuai dengan tempatna. Tah cai saember anu geus kaasupan perkara yang mencampuri contoh kopi, maka cai eta sudah berubah menjadi cai kopi. Cai kopi rek diteundeun dina sumur tetep ngaranna cai kopi. Cai kopi diteundeun dina galon tetep ngaranna cai kopi. Rek diteundeun dina gelas cai kopi, diteundeun dina teko cai kopi, rek diteundeun dina kolam tetep ngaranna cai kopi. Cai anu geus boga ngaran eta teu bisa dipake ngalaksanakeun wudu. Nah, bedana naon tadi? Cai mutlak jeung cai anu geus kacampuran. Cai mutlak mah can boga ngaran. Ya, boga ngaranna teh ngaran tempatna, di mana manehna tempat disebutlah eta cai. Ya, cai galon, caina eta teh keneh cai bodas. Tapi lamun geus kacampuran mah sanajan tempatna pindah-pindah, ya, tetep ngaranna teh ngaran si kopi eta. Erek di gelas juga tetep ngaranna kopi. Erek di mangkok tetep ngaranna kopi. Ya, sarua sirup. Ya, sirup di gelas ngaranna sirup, di mangkok ngaranna sirup, di ember tetep ngaranna sirup. Tah cai anu geus boga ngaran eta teh teu bisa dipake pikeun ngalaksanakeun wudu atau disebut al-mutaghayyir katsiran. Ya. Cai anu loba yang sudah berubah secara banyak. Lamun banyak ya berarti geus sebagian besar berubah jadi hideung kabeh caina. Lamun ku kopi, ku teh sarua, ku gula sarua. Pokona mah ku rasa-rasanya. Pokona mah cai anu geus dirasa-rasa gitu. Berubah namanya, sudah bukan air mutlak lagi, maka itulah air yang berubah yang tidak bisa dipakai untuk bersuci. Sanajan leuwih ti 2 kula. Ya, leuwih ti 2 kula.
Berarti aya naon, aya sasumur misalkan cai kopi kape tetep ieu mah nya kopi oge aya dina sumur loba 20 leuwih misalkan tetep eta teh bisa dipakai wudu gitu. Jadi cai anu geus teu bisa. Nah, termasuk ke kumaha hukumna lamun urang wudu make cai galon. Ya, cai galon tah kumaha hukumna? Lamun cai galon eta boga urang nya mangga teu kunaon. Ngan lamun aya cai galon yang disediakan untuk umum disimpan di tempat umum ya, kemudian eta cai galon peruntukanna jeung naon? Jeung minum. Ya. Ari kitu ku urang dipake wudu kieu ya. Cai pam teh keur eueuh ngan aya cai galon diteudeun di hareupeun masjid. Masih pinung kene teh kunaon sugan dipake wudu mah ta eta hukumna naon? Haram. Sebab tidak menempatkan sesuatu pada tempatnya. Ari cai eta dipake jeung naon? Jeung minum lain jeung wudu. Sanajan dipake jeung wudu jeung ibadah tetep tidak sesuai dengan penempatanana. Kita mah aya dina kitab nu leuwih luhur deui nya dina ieu aya penjelasanna. Jadi sesuatu yang sudah diperuntukkan untuk peruntukannya ya, maka tidak boleh dipakai untuk selain peruntukannya. Jadi contoh cai galon, lamun cai galon dipakai khusus jeung minum ya, cai galonnya cai galon umum ya, bukan punya pribadi. Buka pribadi mah mangga wae urang beli galon jeung naon? Jeung wudu. Teu kunaon urang ieu gitu nya. Ieu mah perkara umum ya, kemudian sudah ada peruntukannya ya, kemudian dipergunakan selain daripada peruntukannya. Ya, jadi keterangan aya di kitab Musanas disebutkan eta contohna cai galon ya, contohna masalah cai teman. Kemudian nya tadi perkara anu ngarubahnya eta geus teu bisa deui dipake wudu sebab sudah berubah. Nah, lanjut deui. Walau kana taghayyur, walau kana jeung lamun bukti naon ataghayyur berubah eta takdirian bangsa kira-kira bian kalawan yen ikhtalato nyampuran eta cai ikhtalato nyampuran bil mai kana cai naon ma perkara yuwafiquhu anu ngakuran ieu ma kana cai fi sifatihi dina sifatna sima maun cai kama ilwirdi seperti cai kembang ros mawar al-munqati anu geus pegat naon al-munqati raihati anu geus pegat bauna seungitna wa ta'mi jeung rasana walauni jeung rupana fayuqaddaru maka dikira-kirakeun eta ma mukhalifan kalawan nyulayaan kana caina wasaton anu pertengahan baina ala sifati diantara pangluhur-luhurna sifat wa naha jeung panghadap-hadapna sifat atau mu ari rasa tok muruman rasana delima walaunu ari rupana eta launul asir rupana peresan teh rupana setengah ya. Ai jeruk koneng lamun geus diperes setengah warnana waroihu jeung ari ambu eta roihul adan ambuna susu lalaki bipat hidal kalawan patah dal al-munjamah anu dititikan adzan da wa huwa ari adzan ya lazan lain adzan lazan wa huwa ari ladan eta alabanu susu adzakaru lalaki susu lalaki kama huwa kama kaya perkara huwa ari itamma al-masyhur anu dimasyhurkeun. Wakila cek hiji kieu naon hiya ari ladan mah eta rutubatun babaseuh ta'lu anu hanjat anu naik sya'rul ma'zi kana buluna embe wa qash roha jeung kana kulitna eta ma'zi. Ai tegasna anna
sanyana urang nu'ridu ngasongkeun pakai eta ya. Anak anak sanyana urang eta nu'ridu ngasongkeun nembongkeun nyodorkeun alaihi kana cai mughayyir laun kana berubah rupana masalan seumpamana fa in hakama maka lamun ngahukuman saha ahli hubrah ahli anu nyaho kana perubahan cai bitaghayyurihi kana berubahna ma salamna maka ngalingitkeun urang kaula atau huriyata kana pangkat sucina cai wa ila jeung lamun teu hakama aradna maka ngasongkeun kaula mughayyir ta'am kana berubahna rasa summa mughayyir rih tuluy kana berubahna ambu kadalik etanya kitu seperti aradna fala aradu maka teu diasongkeun alaihi kana ma naon asani anu kadua ila angin kecuali di dalam yahkum di mana-mana teu ngahukuman ahlul khubrah bitaghayyur kana berubahan bil awal kunu awal bitaghayyuri kana berubahna bil awali ku anu awal wala salisu jeung ulah anu katilu ila angin idza lam yahkum di mana tengah hukuman ahlu khubrah bitaghayyur kana berubahna bisani ku anu kaduana besar ya. Ayeuna contoh kasus nu kadua cai ieu teh kacampuran ku cai anu nyarupaan cai kacampuran perkara anu nyarupaan kana cai saember kacampuran ku cai deui ngan cai nate sebenarnya mah lain cai murni nyaeta seperti cai kembang kan ayahnya ngajual cai kembang ayah cai nama sarua bodas ngan sok aya seungitna ya tayeu mah anu dijadikeun kasus teh cai dicampuran ku cai kembang anu geus pegat bauna tapi geus teu aya bauna ya sudah terbang bauna teu aya kemudian rasana oge geus teu aya warnana oge geus teu aya ngan eta tetep disebut cai kembang tapi seungitna geus leungit warnana geus bodas deui ya rasana oge geus teu aya rasaan maka eta mah dikira-kirakeun ya dikira-kirakeun perubahanana ya, tapi dengan perkiraan tengah-tengah antara sifat nu luhur jeung sifat nu handap maksud sifat naon tadi sifat warna sifat rasa sifat bau ya. Ari rasa ngira-ngirakeunna ku rasa ada 5. Kemudian ari warna ku warna peresan, ari bau ku bau susu lalaki nu dieu mah atawa bau embe di dieu mah nya. Aidai kieu perkataan cenah babasa seperti bau bulu embe. Jadi dikirakeun ya, dikirakeun teh kemarin contohna ku urang kan imah keur ngabandingkeun ya kumaha lamun kacampuran ku cai ya tapi cai eta teh sarua kene asana mah bodas-bodas kene sarua teu aya bau teu aya rasa ngan tetep sanajan teu aya bau teu aya rasa ngaranna geus berubah eta disebut cai kembang gitu. Jadi cara mentakdirna ya mengkira-kirakeunana gitu ya seperti nu kamari contoh kumaha lamun diasupkeun ku delima kira-kira rasana aya rasa delima teu contoh cai sabak diasupkeun ku delima aya rasaan teu aya rasaan oh berarti eta teh
geus barubah caina, atau cek ahli umroh henteu teu aya rasaan. Nah, da cai sebab meureun loba 5 detik misalkan. Gitu. Itu kira-kira gitu. Atawa cai sabab misalkan di tendenan peresan. Kira-kira warna konengna aya teu gitu. Cek ahli umroh teu aya mah lamun sakitu mah ya, lamun volumena sakitu mah teu aya da peresan mah ngan saukur beberapa tetes, tapi lamun cai bak mah kan rada loba gitu. Lamun cek ahli umroh henteu teu mata ngarobah, berarti bisa dipakai bersuci sebab tidak berubah. Tapi lamun cek ahli umroh eta mah ukurana sanajan peresan teh eutik tapi bisa ngarobah kana warna nya, kana warna cai anu aya dina bak, berarti eta mah kasebutna geus disebut cai yang sudah berubah. Jadi kutilu cara eta ngahukumanana ya, lamun seandaina ya perubahan cai eta teh teu bisa digambarkeun sebab nyarupaan teh kacampuranana cai anu sarua ya, cai anu sarua beningna gitu nya, bauna sarua sanajan geus beda ngaran tadi gitu. Cara ngahukumana gitu ya, si ahli umroh teh ya, lamun seandainya si ahli umroh menghukumi fain hakam ahli umroh bitagayurihi, cek ahli umroh ieu mah atuh lamun cai sabab ditendeunan sabotol cai mawar, sanajan cai mawarna geus teu bau deui asana mah bakal berubah gitu nya. Digitukeun tah urang boga cai sabab gitu ya, dicampuran ku sabotol cai mawar. Cek ahli umroh atuh lamun dicampuran ku cai mawar mah, lamun seandainya ieu cai mawar teh masih aya seungitan, pasti ieu seungit bakalanana gitu nya. Eta teh berarti urang bakal ngalap kesimpulan salabna atau huria, urang bakal nyanganyanda kesimpulan kurang dicabut karena sucina, berarti air tersebut sudah tidak bisa dipakai karena sudah tercampur gitu. Tapi wa illa aradna mughayyirat ta'mi, tapi nu kadua lamun seandainya henteu eta mah teu berubah cek ahli umroh mah, kurang diasongkeun perkiraan yang kedua ya, perkiraan yang kedua kurasa. Kemudian namun keneh teu bisa ya, diasongkeun ku perkiraan nu katilu nyaeta ku bau. Kira-kira diasupkeun ieu rasaan aya teu? Teu aya rasaanna gitu. Lamun aya rasaan berarti geus eta teh teu bisa dipake. Ngan lamun cek ahli umroh teu aya rasaan, karak asongkeun deui ya perkiraan yang ketiga, kira-kira lamun diasupkeun ieu bau moal. Lamun cek manehna bau ya, mun baunya berarti sudah tidak bisa dipakai. Atau lamun teu nya masih bisa dipakai berarti atau huriyah. Nah, kadzalika fala yu'aradu alaisani ila idalam yakum bitaghayyur bil ula. Moal bakal ditakdirkeun ku ya, ku contoh takdiran nu kadua sebelum ditakdir dikira-kirakan ku perkara nu pertama. Oge moal bakal ditakdirkeun dikira-kirakan dengan sesuatu yang ketiga kecuali ditetapkan dulu ya contoh takdiran yang kedua gitu. Kumaha gampangan bahasana ya, moal bakal dikira-kirakeun ku peresan, lamun can dikira-kirakeun ku rasa delima gitu. Moal bakal dikira-kirakeun ku bau naon tadi dia nu babaseuh bulu embe, lamun can dikira-kirakeun ku warna peresan gitu. Jadi ada tingkatanana, ku rasa, kemudian ku warna, kemudian ku bau gitu. Ku rasa aya teu rasana teu aya, oke, naik di nu kadua, kira-kira aya teu warnana, teu aya, rak nu katilu ya. Lamun geus katilu aya ieu bauna, berarti geus eta. Jadi dengan 3 tingkatan ya, dari tingkatan ke bawah ya, dari bawah kedua ketiga barulah ditetapkan cek ahli umroh ya gitu ya.
Jadi lewat percobaan-percobaan. Wa kharaja mimma dzukira, wa kharaja jang keluar mimma tina perkara dzukira anu geus disebutkeun eta ma. Ya. Naon? At-taghayyur berubah al-yasir anu saeutik. Nah. Keluar dari pembahasan perubahan yang banyak, ya, yaitu perubahan yang sedikit. Namun cek tadi lamun robahna loba kan teu meunang dipakainya. Teu meunang dipake lamun robahna loba mah. Ayeuna lamun robahna saeutik kumaha? Teu kuna naon berarti. Ya, robahna saeutik sebab wasyak jeung mangmang fi kasrati taghayyur. Kedua, teu bisa dihukuman, ya, tidak bisa dipakai sebab masih mamang. Kira-kira ieu loba teu berubahna asal mah saeutik loba atunya gitu ya. Jadi lamun geus saeutik mah berubahna, ya, keluar dari hukum yang pertama. Kan lamun berubahna loba mah teu bisa dipake, ya, cek tadi oge. Cai anu kacampuran ku perkara yang bisa merubah. Tadi contoh kopi. Ayeuna berubahna saeutik meusan. Koneng-koneng saeutik gitu ya. Saeutik bukan nama samar-samar, mirip-mirip jeung cai giruh oge rada mirip-mirip. Tah lamun mangmang oge tetep bisa dipake. Atawa berubah mah berubah kan bukan dengan perkara yang bisa larut. Namun kopi kan bisa larut tadinya. Teh bisa larut, gula bisa larut ya. Ieu mah berubah dengan perkara yang tidak bisa larut. Al-mujawir ngaranna, atau perkara yang bisa menjadi tetangga, ya, tetangga sanajan nempel gitu, tapi tidak bersatu, ya, tidak bersatu karena al-mujawir tengah hiji lah, ya, disebut al-mujawir. Lamun larut seperti kopi mah geus ngahiji karena cai, eta disebut al-mukhalid, perkara yang merubah karena cai, sudah pasti tidak bisa dipakai lagi, ya, sanajan dua kulah oge. Ieu mah al mujawir asup karena eta cai ngan bisa dipisahkeun, ya. Wa huwa jeung ari mujawir naon? Eta mah perkara ieu mah yazu anu beda-beda. Ma firoil ain dina paningal panon bisa dibedakeun, ya. Ketika diasupkan ke dalam cai eta, nah, perkara yang masuk ke dalam air itu bisa dipisahkan atau dibedakan ku pandangan mata. Namun kopi mah teu bisa dipisahkan mana kopina mana caina, ya, geus ngahiji kan. Auma yumkinu atawa perkara anu bisa naon pasluhu misahkeunana emak kaduhnin seperti minyak, ya kan. Minyak bisa teu dipisahkeun, bisa kan cai jeung minyak mah nya. Lamun aya cai dicampuran ku minyak, di mana caina? Di handap apa di luhur? Caina di handap, ya. Cai saderigen jeung minyak saderigen, ya. Mending keneh mawa minyak saderigen, sebab minyak mah rada hampang. Cai beuleuh. Kan ukuranna lain ukuran berat. Lamun cai mah polum berarti liter, ya. Sanajan sarua jeung eta kapas 1 kilo, batu 1 kilo berat mana? Sarua berat. Kapas 1 kilo, batu 1 kilo berat mana? Sarua, dan nyebut oge berat 1 kilo gitu. Lamun ditanya kapas sakarung jeung batu sakarung berat mana? Kapas sakarung, batu sakarung, berat batu, ya. Kudu ngabedakeun antara pertanyaannya polum atau berat gitu ya. Lamun disaruakeun beratna nya sarua berarti kapas 1 kilo jeung batu 1 kilo berat mana? Nya sarua 1 kilo keneh sarua berat 1 kilo beratnya. Tapi lamun ditanyakeun masalah polum, ya, tidak sama karena kapas
sakarung jeung batu sakarung ditanyakan satu volume sama volumenya sakarung lobana sarua ya. Ngan ditanya berat tetep bakal berat keneh batu. Kembali deui ya. Seperti minyak ya tadi teh minyak di luhur cai di handap. Talamun bisa dipisahkeun mah eta teh masih bisa dipake cai eta teh sebab bisa dipisahkan antara minyak jeung eta. Misalkan minyakna dialadeun minyakna urang boga cai saember atau saempap ngan luhurna aya minyakan atau minyakna we cokotan pake naon pake busa nya titah nyerep kana busa minyakna pisahkeun pindahkeun ayeuna tinggal caina wungkul nya geus caina dipake keur wudu gitu. Wa udin atawa kayu nya aya boga cai kolam di kamar mandingan terbuka nya di tukang teu aya luhurna teu aya gentengna luhurna teh tangga rambutan tangga rambutan geus rada garing tah kayuna teh raragagan kana kolam loba raragagan ka handap ka dasar kolam gitu loba tah sanajan eta rarantingnya loba asup kana jero kolam nya tetep eta teh cai tetep bisa dipakai sebab kanyahoan bisa dibedakan aya ranting di jero itu nya aya ranting termasuk taneuh. Coba taneuh ya urang boga cai sakolam asupkeun taneuh bro we ya taneuh contoh taneuh beureum ya lain taneuh pupuk geus dicampuran ku teh embe lain. Contoh tanah beureum ya mah. Tanah yang masih suci. Aya urang boga cai sakolam. Terus urang boga tanah menang nyokot di buruan tanah beureum. Sakepel asupkeun kana kolam. Mimitina mah kolam nanti kiru. Ya, warna coklat kan warna beureum. Coba tungguan sajam. Lila-lila tanahna turun. Ya, tanahnya bakal aya di dasar kolam dan airnya akan berubah menjadi bening lagi. Tah lamun kacampuran ku taneuh tetep masih bisa dipakai ngalaksanakeun wudu. Sebab kan tadi sebenarnya anu tadi contoh anu tadi walaisa turoban. Anu contoh anu tadi masalah ya cai dicampuran ku kopi jadi cai kopi. Ayeuna cai dicampuran ku taneuh diaduk-aduk nepi ka beureum eta taneuh. Tapi tungguan eta cai bakal berubah deui gitu. Bahkan aya yang alat yang untuk memurnikan membeningkan cai ayanya. Seperti cai sungai kan kiru. Nah, diasupkeun alat. Nah, alatnya teh sebagai filter untuk membersihkan ternyata kotorannya turun ke handap. Nah, kotoran turun. Jadi itu seperti sesuatu yang mencampuri ya, tapi jenis dari tanah. Maka itu tetap nanti bisa dipisahkan disebut al-mukhalid nu nyampuran, al-mujawir tadi disebutna al-mujawir ya. Jadi natanggaan ngumpul antara cai jeung si eta teh. Nah, bertetanggaan sanajan ngahiji aya dina cai. Walau mutayyabaini sanajan disengitkeun dua nana minyak jeung kayunya kayu seungit misalnya au bi ghairi mustagnin anhu atawa kusalian anu teu dipika butuh naon anhu ieu ma sawaun kana sawaun sarwa bae kana bukti ieu ghairi mustagnan anhu eta khalqian bangsa kajadian fil ardi dina bumi katin seperti tanah ya kan? Jadi tanah dicontohan di mana dicampurkeun kana cai tetep cainya
sanajan kiru cai tetap bisa dipakai. Maka tong iya lamun urang ka sungainya rada kirunya tetap bisa dipakai wudu kiru-kiru oke. Kecuali cairnya hideung kecampuran ku kotoran limbah segala macam itu beda deui. Wa in mana'a sanajan nyegah sanajan nyegah ieu geus mustagna al isma kana ngaran cai. Jadi ngaran caina geus bedain cai kiru ieu mah kan sebutna cai kiru tapi tetep eta teh cai. Al au masnu'an atawa anu dijieun fiha dina ardun. Kadalik etanya kitu cara khalqiyan bihaitsu yushbihu kalawan sakirana nyarupaan ieu masnu'an al khalqiya kana kajadianana kal fusaqil ma'mulati seperti gentong anu dipake biljir ku adukan ya, gentong dijieun ku adukan wal kirab jeung geriba al madbugoti anu dipoles dicelup bil qatiron kalawan qatiron teh perak wala mukhaliton sanajan bukti qatiron eta nyampuran walau kasiron sanajan loba li annahu kana sanyana qatiron eta wudi'a diteundeun qatiron islahiha pikeun ngabereskeun ngabenerkeun anak kiram jeung nambahan beureum. Fainal ma'a maka sanyana cai fi hadihi dina ieu pirang-pirang fi hadis suari dina ieu pirang-pirang gambaran surah kulihat tegasna sakabeh surah suar eta mutahhirun cai anu suci gitu. Jadi contoh-contoh nu tadi nya cai-cai diteundeun dina wadah yang wadah itu terbuat dari tanah ya bisa dipakai. Wal qatiron jeung ari lafaz qatiron bi fathil qaf kalawan fathah qaf ma'al kasri to ku kasrah to na qati wa sukuniha atawa sukun qat wa bi kasriha atawa qati ya kitron atau qatiron ma'a sukuni to serta sukuna to eta nuhnu syajar. Lain kitron tetesan ieu nanti berarti mah berarti nambal ya sejenis getah anu lengket atau lamun cek ayeuna getah naon dijadikeun lem teh getah karet. Tah qatiron teh cek di dieu naon nyaeta duhnu syajar getahna tatangkalan yutla anu dipoles bihi ku eta duhnun naon al ibil onta lil jarbi karena budugan wa yusraju jeung dijieun damar bihi naon bihi ieu duhnun eta teh bisa dijadikeun damar. Anu bisa dijadikeun damar di contohna tangkal pinus. Ini getah pinus ya. Getah pinus nyamber lamun guseuna. Getah pinus ya. Kayu pinus dan nu aya getahan kene. Getahna di nyamber ya. Ada non bukannya nyamber lah seperti bahan bakar tangkal pinus bahan ya kan lamun kan dicoak teh kan keluar getahna mah kan diproduksi gitu geus tangkalna geus diproduksi deui kan getahna nempel di serat-serat kayu. Nah, serat
kayu, serat kayunya yang bekas ada getah-getahna namun dibelum teh nyamber gitu. Alungkeun langsung bur gitu. Karena pun kayu mah dibelum rada lila, lamun kayu mah aya getahan eta kan rada tereh langsung nyamber wae. Siga belum korek jadina. Tah balik deui, tah mah contoh tadinya, contoh. Jadi kotiron cek di dieu teh ya nyaeta getah tangkal anu sok dipoles karena ontak jeung obatan budugna atawa sejenis getah anu bisa dipake keur nyelut lilin ya. Kerenyan api gitu, kerenyan obor, tapi bahan bakar teh tina getah tangkal eta. Jadi eta lamun kakenaan kana cai eta mujawir berarti ya, mujawir. Anu tadi eta contoh wadahnya ditambal ku eta kumaha lamun seandainya tambalan eta teh ya kan eta wadah cai tapi ditambal ku eta gitu, apakah berpengaruh gitu? Henteu, eta masih bisa dipakai. Tawa nambal panci tambalanana perkara anu seakan-akan bisa mencampuri air ya, tapi ternyata campuranana bukan mukhalid tapi mujawir. Jadi itu cai nurobah teh dua perkara tadi disebutanana ya, mukhalid atau mujawir. Mukhalid mah contoh seperti kopi, mujawir mah tadi contoh seperti tanah atau kayu yang akhirnya bisa berpisah kembali. Bi khilafi ma, berbeda kalawan perkara laudia lamun di wadok ke dieu ma. Li islahil ma'i pikeun ngabereskeun cai fainahu ghairu mutahhir. Maka sanyana cai eta ghairu mutahhir henteu nyucikeun. Listigna ilmai karena henteu ngalap butuhna cai anu tina ma. Ya. Wa mimma la yastagni, wa mimma jeung eta setengah tina perkara la yastagni anu henteu butuh naon alma'u cai anu tina eta ma. Ghairul mamariyah halna salian tempat lewat cai. Wal makoriyah jeung tempat tetep cai. Mamariyah tempat lewat cai, makoriyah tempat cicing cai. Ma ari perkara yaqau anu tumiba ieu ma minal ausakhi tina pirang-pirang kokotor al-munfasilati anu pisah min arjulinas tina pirang-pirang suku jalma min gosliha tina ngumbahna ieu arjul suku fil fusaqi dina gentong wal munfasilati jeung anu papisah min badanil masik atau mugmisi badan tina badan jalma anu teuleum fainaha maka sanyana ieu ma ya, tadi teh mayakunil ausah ya kokotor urut suku ya, suku urutannya tadi kemudian urut menyelam tapi aya urut debu-debu nah fainaha latas lubu atau huriyata fainaha maka sanyana ieu ma eta latas lubu teu ngilangkeun ieu ma atau huriyata kana sucina cai. Jadi anu dimaksud tadi teh ya seperti tadi urut kotoran suku ya, tapi lain suku urut nincak karena betina kandang lainnya. Jadi aya ngeres-ngeres gitu ya, bahasa teh ngeres-ngeres. Tah ngeres-ngeres eta teh lamun seandainya kena kecampuran ku cai, nah cai eta tetap masih bisa dipakai.
atawa urut jalma nelemkeun awakna. Nah, kemudian ada perkara yang seperti kolam ya, lamun teu dikuras bawah nanti banyak naon teh? Banyak kotoran-kotoran ya. Kolam bawah nanti kan kotor kan kolam bawahnya. Ya, seperti urut tanah debunya harapna teh. Eta kumaha teu guna naon eta. Jadi nu di contohan anu dimaksud ku ieu teh seperti contoh eta, lamun kolam teu dibersihan contoh sabulan gitu. Tapi lamun di tempat umum mah saminggu ge geus kotor. Eta teh nu handapna loba seperti tanah gitu nya, seperti tanah. Eta teh teu guna naon. Jadi itu termasuk daripada yang mujawir gitu nya. Komo lamun mandi di kobak ya, di sawah kan aya naon teh seperti kobakan cai mah herang kan handapna mah ting loba lumutna, handapna mah loba naon teh leutakna, handapna loba ya sejenis tanah gitu ya, tanah atau tanah lempung, tapi caina bening. Nah, eta nu dihandap ngaranna mujawir berarti ya. Tapi lamun diobok-obok nya caina jadi kiruh deui, tapi lamun dicicingkeun jadi bening deui gitu. Tanu bening-bening eta teh, nah cai eta sanajan kecampuran tapi al-mujawir tetap bisa dipakai bersuci. Fa inna hada tasbutu tahuriyah, eta teh teu nyabut karena kasucianana, berarti tidak menghilangkan kasucianana, tetap bisa dipakai bersuci gitu. Nabaha geus ngaelingan ala dalika kana malastanil ma saha asufi, Imam As-Sufi. Wa kharaja jeung kaluar aidon deui naon at-taghayyur berubah cai biturabin. Nah, tadi geus disebutkeun ya. Biturabin ku taneuh wa milhimain atawa ku asina cai turiha anu dialungkeun bihi dina eta mah. Walau kana sanajan bukti naon at-taghayyur berubahna bihi ma ku sebab turab jeung milhun eta kasiron loba. Wabi muksihi jeung kulinakna cicingna ma li anahu kana sanyana ma lam yukhalidhu eta teu nyampuran kana maun naon syai'un hiji perkara. Fa inal ma'a maka sanyana cai bihada dina ieu taghayyur eta mutahhirun cai anu nyucikeun. Nah, keluar tina bahasa berubah lamun berubahna ku taneuh. Ya tadi geus disebutkeun ya. Atawa ku uyah asin-asin cai. Anu dialungkeun kana eta cai sanajan berubahna rada loba. Gitu. Dan laut oge asin, tapi da caina bisa dipakai wudu gitu. Loba. Jadi dialungkeun taneuh teu guna naon, sebab taneuh ya tidak menghilangkan kesucian air. Atau cai dicicingkeun wae, ieu mah kolam dicicingkeun wae tapi lila-lila rada kiruhnya. Nah, kiruhna lamun dicicingkeun itu guna naon? Sebab teu kakenaan naon eta. Sebab ya fa inal ma'a fi hada mutahharun, cai dina kasus ieu tetap disebut suci. Wa kada jeung eta seperti tagayyur laut tagayyur lamun berubah eta maun min dimami ma'il musta'malin lam kalawan ngumpul-ngumpulkeunana cai anu musta'mal ilaihi kana eta ma musta'mal naon ilaihi ieu ma fabalagha tuluy nepi bihi kalawan eta ma musta'mal cai musta'mal kulata ini kana dua kula fayasiru maka jadi ieu ma eta mutahhiron anu nyucikeun wa in asar sanajan nampakan eta maun musta'mal fil ma'i dina cai bi fardihi kalawan ngira-ngirakeunana eta ma mukhalifan kana nyulayaan wasaton mukhalifan kana nyulayaan atau beda wasaton anu pertengahan. Begitu juga perubahan air
Ya, jadi air berubah ku sebab ngumpulkeunana cai mustakmal. Misalkan wudu ditandean ku ember. Ya, tandean ku ember aya meunang setengah ember. Orang kedua wudu tandean deui ku ember meunang setengah ember. Terus seperempat ember misalnya. Mun boros mah loba oge ditandean. Ya. Ayalah jalma 10 orang wudu ditandean ku ember dikumpulkeun eta cai aya 2 ulah leuwih, maka cai eta menjadi suci deui. Gitu. Jadi cai mustamal disebut mustamal lamun caina saeutik. Caina saember urut urang wudu. Nyata mustamal teu meunang dipake deui ku orang lain. Ya. Tapi lamun caina teh sakula dua kulah ya, sakolam atau kolamna gede ya. Pan santri oge kitu boga kolam gede. Ya, wuduna caina asup deui kana cai eta kana kolam. Wudu caina kana eta deui, leungeun caina kana eta deui. Kecuali suku meureun. Suku mah dipijeun. Tah air yang sudah meluber gitu ya, melebihi batas 2 kula komo boga kolam gede mah gitu ya. Teu naon urang wudu dina eta. Bekas wajah cai urang kana eta deui. Kana kolam eta deui. Ya. Karena eta air yang melebihi dari 2 kula. Bahkan namun cai eta lubernya sampai luber gitu. Karena sumber air yang banyak gitu ya. Teka tampung nya eta mah bisa sekali gitu ya dipakai untuk berwudu kembali. Ya, jadi kolamna gede, ya kolamna gede, aya jalma 10 orang wudu di dinya babarengan. Kolamna gede, ya segede ruangan, berarti babarengan itu dina kula. Nah, sanajan eta caina, ya wuduna asup deui kana kolam eta, tetep eta disebut mustakmal, tapi awalnya mustakmal, tapi ketika sudah dikumpulkan sudah bukan mustakmal lagi gitu. Jadi mustakmal, kata istimal mustakmal itu air yang sudah dipakai namun kurang dari 2 kula. Namun cai geus melebihi dari 2 kula sudah bukan mustakmal lagi gitu ya. Apalagi airnya melimpah gitu ya. Itu ya. Terakhir eta tetap air eta teh disebut mutahhiron, air yang bisa mensucikan gitu. Kalau air AC hasil sirkulasi daripada kreon. Air AC teh oh iya freon ya. Freon, bukan freon ya. Hasil kompres ya, kompres udara dikompres. Udara kan CO2 ya? Ya kan? Itu hasil kompres udara menjadi air kan? Ya kan? Jadilah hasil itu kalau tidak ada campuran apa-apa dan itu adalah air murni, itu bisa itu gitu ya. Jadi apakah itu ada percampuran zat-zat lain ya? Kalau itu hanya sebatas bekas kompres ya, iya, hasil kompres udara gitu ya, jadilah ada tetesan-tetesan itu bisa dipakai. Itu contoh-contoh ya air yang bisa dipakai dan air yang tidak bisa dipakai. Yang sering kita temukan mungkin air mustakmal tadi. Air mustakmal, makanya ada ya pesantren di Sentul ya, disebutkan bahwa adalah terkenal. Jadi
dia air bekas wudhunya enggak dibuang, dia punya penampungan di bawah tanah, punya penampungan, ya masuklah ke bawah tanah, gede di bawah tanah. Nah, jadi masuk ke dalam tanah itu, kemudian di mana diperlukan air itu dipakai untuk wudhu lagi. Jadi ada penampungan bawah tanah hasil daripada bekas wudhu. Gitu. Karena air bekas wudhu ya cuma air doang kan, nggak ada sabunnya, nggak ada bekas kencingnya. Beda lagi, kamar mandi mah beda, itu mah dibuang. Iya mah di masjid ya, hanya bekas wudhu harusnya airnya dimasukkan ke dalam penampungan atau dikembalikan ke dalam tanah lah, gitunya. Kalau boga sumur tiamat, dikembalikan saja ke dalam tanah karena nyaah kan, hanya sebatas dipakai wudhu, dan orang berwudhu ya air bekas airnya masih kelihatan bening ya. Mana lamun bisa nanti ya orang ngabangun ya, lamun tiama ngirit-ngirit karena cai seperti itu, pisahkan antara aliran pembuangan kamar mandi dengan aliran wudhu, pisahkan. Dan airnya itu bisa kita kumpulkan kembali ya, jikalau mau itu ya, jikalau mau. Tapi lamun geuleuh mah ya ulah ya, paling tidak bisa kita kumpulkan kembali, kita masukkan ke dalam tanah kita di mana kita menempat gitu, supaya sumber air dalam tanah kita itu masih terjaga gitu. Itulah, karena air yang melebihi dari 2 kula tidak disebut musta'mal. Wa'lam anna takdir al-madhkur mandub la wajib. Wallahu a'lam bishawab. Walhamdulillahirabbil alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.